أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهم وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا
dzalikum kana indallahi azima. In tubdu syai'an aw tukhfuhu fa innallah fa innallaha kana bikulli syai'in alima. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la tadkhulu buyutan nabiyyi, janganlah kamu masuk ke rumah Nabi, illa ayyudana lakum, kecuali sudah diizinkan bagi kalian, ila ta'amin, kepada makanan, goyro nadirina inahu, tapi tidak dengan menunggu makanan itu masak mateng. Walakin, akan tetapi, idza du'itum, kalau kalian dipanggil, diajak, padhulu, maka masuklah. Fa'idha ta'imtum, kalau kalian sudah makan, pangtashiru, maka hendaklah kalian beredar lagi, bertebaran, maksudnya keluar. Wala musta'nisina lihadisin, dan jangan memperpanjang percakapan. Ulah ngobrol. Inna dzalikum, sesungguhnya yang seperti itu, kana yu'din nabiyya, itu menyakiti nabi, payastahi minkum, maka nabi menjadi malu pada kalian. Wallahu, sedangkan Allah la yastahi minal haqqi, tidak merasa malu menyampaikan yang benar. Wa idza sa'atumuhunna mata'an, dan jika kalian meminta dari istri-istri Nabi itu suatu keperluan, pas'aluhunna min wara'i hijabin, maka hendaklah meminta pada mereka itu dari balik hijab. Dzalikum, yang demikian itu, atharu liqulubikum, lebih bersih, lebih suci bagi hati-hati kalian, wa qulubihinna, dan juga bagi hati-hati mereka. Wa makana lakum, dan tidak layak, tidak boleh bagi kalian, antu'du rasulallahi, untuk menyakiti Rasulullah, wala antangkihu azwajahu min ba'dihi, dan tidak boleh juga menikahi istri-istri Nabi setelah Nabi meninggal dunia, abadan, selamanya. Inna dzalikum, sesungguhnya yang demikian itu, kana indallahi, menurut Allah adalah adiman, dosa yang besar. In tubdu, jika kalian menampakkan syai'an, sesuatu, autufuhu, atau menyembunyikannya, fa innallaha, maka sungguhnya Allah, kana, keadaannya, bikulli syai'in, terhadap segala sesuatu, aliman, maha mengetahui. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu, amma ba'd.
Tuatu iman rahimakumullah, ayat ke-53 masih menerangkan tentang Nabi. Bahkan ada kaitannya dengan pernikahan Nabi Muhammad SAW dengan Siti Zainab binti Jahsin. Nah, dalam ayat ini Nabi mengajarkan, Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita bagaimana adab-adab yang baik terhadap orang lain, terutama orang yang dihormati, terutama dalam berinteraksi kehidupan sehari-hari. Kehidupan sehari-hari itu kita tidak lepas dari bagaimana saling mengunjungi, saling ngundangnya, saling menghadiri undangan. Nah, itu teh salah satu dari kebiasaan interaksi sehari-hari. Nah, di Islam itu sampai perkara yang seperti itu pun ada adabnya, ada etika atau ada aturannya. Untuk membedakan apa? Supaya jadi pahala. Jadi ketika kita melakukan suatu perkara yang sifatnya interaksi sosial, itu jadi wasilah untuk mendapatkan pahala ketika kita mengikuti adab atau etikanya. Nah, ini etika yang diajarkan dalam ayat ini. Yang pertama, la tadkhulu buyutan nabi ila an yu'dana lakum. Tidak boleh masuk ke rumah Nabi tanpa izin dari Nabi. Nah, dulu itu orang-orang Arab jahiliyah itu kebiasaan anak mun abis ka imah batur teh larsub keluar asup. Nah, itunya keluar asup. Di orang oge lamun ninggal di beberapa tempat mah nya kitunya larsub. Jadi na film sidul. Nya kan taya pantauan si kamarna teh ngan ukur di hordengan. Teu kabayangnya lamun ke gentos acuk ujug-ujug aya nu lebat. Duka tara gentos di lebat merenanya, duka di jamban kumaha. Tapi larsuk kitu teh itu kalau di dalam etika ajaran Islam itu tidak diperbolehkan. Dia harus tertutup. Nah, kira sopan. Kalau dulu mah mungkin terbatasan kusen, panto dan sebagainya. Ai zaman kiwari mah itu sudah memungkinkan, sangat memungkinkan. Kitu oge entong asa-asa tetep we ada di imah sorangan, ada teu aya sasaha nya. Anggar we waktuna kudu ditutupan mah ditutupan. Mun bade lebat kedah nyengkeun izin. Termasuk kalau misalnya ibu-ibu mempunyai kerabat lain selain yang mahram. Aya misalna teh alo di bumi, aya minantu, aya deui dulur, ipar dan sebagainya, atau aya nu sok babantos di bumi, kade eta oge kedah dijagi. Nah, lain masalah masalah bilih penghargaan, tapi justru kudu siring hargaan karena ada privasi masing-masing. Jadi tekeng lebat kajaba diizinan, tekeng lebat ka bumi kajabi diizinan. Maka di ayat yang dulu di surah An-Nur kita sudah membahas bahwa masuk ke rumah juga ada etikanya, yaitu dengan meminta izin. Kan biasana anu larsub kieu mah ku sabab geus biasa. Nganggap dulur, nganggap babaturannya. Jadi asup ka imah teh larsub, padahal kan tidak seperti itu. Sanajan urang dulur jeung salakina kan istrina mah kan ipar. Itu tetap harus dihargai. Sanajan misalna teh urang jeung anakna, tapi kan minantu mah beda. Nah, itu teh kade kedah dijaga. Ada aturan-aturan yang sangat ketat berkaitan dengan masalah interaksi yang bukan muhrim walaupun dalam satu rumah. Nah, kemudian juga jangan sampai kalian itu menunggu masakan yang sedang dimasak matang. Jadi ibu keur masak seungit tentunya. Nah, terus we meureunan aya jami teh ngalangkung assalamualaikum, waalaikumsalam, ya sekali. Teh mah tanah naon. 2 kali
Assalamualaikum Bu, nuju naon? Waalaikumsalam. Ya nuju masak. Oh, mohon. Hati nu kali atas asak Bu. Ada. Atas asak teh can. Tah, teu kenging kitu teh. Teu kenging. Dalam mun aya niat bade masihan mah teu kudu kitu, pasti bakal dipasihkeun. Tapi lamun misalnya teu aya niat, urang nepikeun ka naon? Ngadepaan lincar. Cek sisi kabayan mah nya ngadepaan lincar eta teh meunang. Ngadepaan lincar teh kumaha nya kapungkur teh. Jadi si kabayan teh teu diondang ku tatanggana teh nu hajat. Dasna si kabayan mah kedul senanya mantuan ge embung. Lamun hajat oge senanya tara bunta bantu. Terus we anu jauh diarondang daratang. Si kabayan teh langsung we kikieuan hiji hareupeun nu hajat teh 2, 3, 4 cek nu hajat teh nanaonan maneh kabayan cenah nya. Ieu cenah keur ngitung manya cenah anu jauh daratang aya anu deukeut teu diondang gitu. Ada lincar. Aya we bahasa sabras gitu. Nah, ini di dalam aturan adab Islam teu kenging. Teu kenging. Jadi mun masak teh kedah gaduh anu masak kedah gaduh aya niat masihan. Lamun misalna teu aya ge teu sawios da tangtos etangan masak teh lain eukeun satatanggaeun henteu kesabumieun we kitu nya. Ngan lamun aya langkung dicontohkeun ku Rasul seueuran kuahna nya nuhun keur urang dagingna keur tatangga kuahna. Nah, jadi cenah itu tapi anu jadi tatangga dikersakeun lamun kana nepikeun ka seungit ka angseuna ulah nepikeun ka jadi goreng. Cenah nya kabagian teh seungitna we. Nya wajar we atuh untung kabagian seungitna ge da teu milu ngarasikoan. Nya teu milu ieu. Nah, jadi kedah silih pahaman teh. Ulah nepikeun ka sampai seperti itu. Nungguan rung asar, anu mil asar. Bulan? Milaraan teh, Bu? Habibita gitu. Habibita. Jadi milaraan teh urang gaduh mama gitu, tapi teu masihan, tapi nya kangseuna ka batur gitu. Oh nya. Teu nawisan, teu masihan. Oh nya. Ai nawisan mah, Ibu, eta mah bukan suatu keharusan, eta mah dari kebaikan diri sendiri. Tidak ada tuntutan untuk memberi. Dikesakeun lamun seungit atuh da lain salah urang. Mah nya kudu ditutupan pantos segala mulek. Nya gitu. Jadi mohon kan untung we nu kaambeut teh asinnya. Nah, jadi tidak ada keharusan. Kan ieu mah adab etikana lamun urang misalna keur waktuna masak, misalna teh nya mun enjing-enjing sarapan, lamun misalna siang nuju masak kanggo siang atanapi kanggo sonten kanggo wengi, tah jam-jam rawan kitu teh ulah ngider. Ngider cing belah dieu naonnya nepikeun ka apal seunanya semur jengkol. Oh, mapai kitu nya. Nepikeun ka nya kitu we kudu aku mincir siga anu aya hayang nu nungguan. Eta teh tidak pantas. Jadi anu rek mere teh nu rek mere jadi teraos anu teu aya niat mere ge dina merena ge kadang ku teu rela cenah nya. Tuh, mohon manawi teu aya kewajiban untuk memberi kecuali dari kelebihan. Da masak matang tos sabumieun, sabumieun. Henteu. Teu sawios. Justru abi mah ngemut teh cenah siga di urang tawar gatra. Tawar gatra dosan teu. Penawaran tapi pas ngilu ambek-ambekan. Oh iya mah tawar gatra. Ieu kedah terang teh nya. Nah itu tidak bolehnya, tidak boleh ngantosan asak nya sajabina. Nah, karena belum tentu. Nah, termasuk ke dalam ketika tidak diundang pun juga itu jangan sampai memaksakan. Enggak we urang mah lamun misalna bisi hilap atau memang niat teu ngondang, entos tong gaduh emutan kaditu ka dieu. Seneng.
urang teu dihargaan, urang teu diondang, geus we, cukup urang mengaduakeun, teu ngaduakeun ge entong ngagogoreng. Nah, ini. Jadi jangan nadirina inahu, jangan sampai menunggu matangnya. Tapi walakin idadu itu, tapi kalau diajak, nah padhulu, maka kalian boleh ikut makan. Ada catatannya sanes tawar gatra, tapi tawar asli. Gitu. Langsung nya muntan we ka ustad mah ulah tawar gatra, tawar asli. Nah, lamun ditawisan ka dieu hoyong bade da memangnya urang tangtos ku ragap oge terang mana nu nawisan basa-basi jeung mana anu nyaang. Tah kitu kedah terang teh eta mah ku berinteraksi sosial eta bakal terang. Jeung ihwatimar rahimakumullah, kalau sudah dipanggil maka dieu ieu leres aya komo nepikeun ka geus di alasan disadiakeun piring mah geus lain tawar gatra deui eta mah. Kakara kengeng tuang, karena mereka itu sudah menyediakan, sudah memang mengalokasikan. Nah eta oge lamun misalnya dipanggil atau diajak pamiresep tuang, pamiresep entong dugikeun ka nyecele, malah dugikeun ka hiji waktos mah keur raraga ngahormat ngiring tuang we sanajan tos tuang oge, sanajan misana teu sedep oge, nu penting mah karaosan eta teh untuk menghormati. Jadi boleh kalau misalnya sudah diizinkan. Komo lamun tos diumumkeun. Ngan teu acan aya ka abi mah. Nah, ibatimah rahimakumullah, faidah ta'imtul. Nah, kalau sudah makan, sudah selesai, nah pangtasiru, hendaklah kalian segera keluar. Entong manjangkeun caritaan ngobrol jeung sajabina. Jadi ieu nya dalil SMP teh nya. SMP teh naon Ustaz? Sudah makan pulang. Aya SMA? Sudah makan assalamualaikum. Nya tapi langkung parah mah Muhammadiyah. Mudah-mudahan ada lagi ya. Nah ieu teh iwatimah makumullah sababun nuzulna Nabi Muhammad setelah menikahi Siti Jainab binti Jahsin, selesai masa idahnya dengan Zaid bin Harisah, kemudian mengadakan walimah, mengundanglah para sahabat yang lain itu untuk makan-makan, walimahan teh atas nikahan. Nalika atas beres taruang, para sahabat teh ngadon balak kecerakan teras we ngarobrol ngaler ngidul gitu. Nah, dogikeun ka aya nabi ieu nu hajat tuh pangantennya tos bade ka naon tos bade ka kamar panganten, ternyata ieu teh ngarobrol wae. Nabi teh dogikeun ka cengkat saalit teh nya ka saalit tah anu ngartos mah cenah nabi tos ieu tos ayo orang we izin pulang. Terus nabi cengkat aya keneh ti luat nu masih ngobrol we keneh ngaler ngidur. Dugikeun ka nabi teh isin cenanya sabab non nyarek piraku ngusir tunya, tapi ieu tos melebihi batas untuk berkunjungna gitu. Dugikeun ka ku Anas bin Malik teh cariosan tong kitu cenah. Ieu nabi tos aya kaperogian. Oh nya kakara we tos saradar mun da ngobrol teh sakapeung mah teu sadarnya resep. Nah, komo tos dituangan mah. Nah, nembe we sadar nu tiluan eta teh uih we. Terus si Anas bin Malik teh nuturkeun ka Nabi, ku Nabi teh ditutupan we cenanya ya hijab. Oh, berarti tidak boleh juga ada privasi Nabi apalagi setelah Nabi menikah rek pangantenan. Nah, eta bu kudu ngaragap manah teh didinya supaya karena ini adab etika menghormati hak pribadi orang lain, apalagi yang dicontohkan adalah Nabi Muhammad SAW. Nah, wala mustanisina li hadis inna dzalikum kana yu'din nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi minal haq. Nah, Allah itu tidak malu mengatakan suatu yang hak.
Ada beberapa hukum Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya tentang ayat ini menjelaskan beberapa hukum. Salah satunya yaitu tentang perintah untuk hijab, perintah untuk menghalangi antara Nabi dengan laki-laki yang beriman. Nanti itu kita bahas di akhir. Kemudian ada lagi nih, hukum itu adalah tentang masalah tentang masalah makanan. Ai lamun disuguhkeun eta teh halal atau haram? Halal. Nah, halalna halal dimiliki atau halal halal memakan, berarti jadi milik. Ente maksudnya tos disuguhkeun itu halalna teh halal menjadi milik. Hal jadi milik secukupna, lamun cukupna abi mah 2 piring kumaha. Nah, ya teh nalika nalika disuguhkeun teh ieu teh jadi milik tamu atau jadi milik anu ditamuan. Nah, gitu. Berarti jadi tos milik tamu sanajan beak. Nah, mohon. Kira tong kambung soal mah. Tadi senang miliknya, lamun atas disuguhkeun mah berarti tos milik tamu. Lamun tos milik tamu halal dibawa. Nah, kok milik tamu. Oke. Ai izin kan tadi nalika disuguhkeun teh sudah milik tamu. Nya saur ibu teh nanya. Lamun tos milik tamu menang dibawa. Ayo hukum mah da aya izin. Kalau benar Allah juga tidak malu. Ya. Ditampi mata tampi mah bahasa mata tos disuguhkeun oge tos halal. Tah lamun misalna teh nu disuguhkeun eta cai ditanyakeun ai kuehna mana? Tah eta teh mana? Nya. Disuguhkeun cai cenah ai kuehna mana? Meni teu aya palid geuneun ieu teh. Nah, jadi yang disuguhkan itu sudah halal untuk dimakan. Untuk halal untuk dimakan. Tapi milikna milik saha? Milik pribumi. Milik pribumi keneh. Milik pribumi keneh. Terjadi ujug-ujug pindah jadi milik tamu. Terus tamu dapat akad untuk bisa makannya apa? Nya akad eta tos disuguhkeun. Disuguhkeun untuk menghormati tamu. Ketika disajikan hidangan tersebut, dia menjadi boleh memakan harta tersebut, makanan tersebut. Tadi cenah saur ibu, lamun saeb kumaha? Nya gitu. Tong teu isina aduh. Ibu mah kumaha? Matak tah erek nyuguhan tamu oge entong naonnya entong bro-broan ai teh jadi picarios. Jadi nyuguhan tamu oge kedah nyuguhan anu memang geus ridho nepi ka beakna istilah namanya. Ulah ieu mah asna hoyong kata katinggal sae sagala dikaluarkeun teh sagala saeb. Jadi omong cenanya. Kade mun si eta nyimah deui jadi kitu. Da bener isukana teh abi marek nyimah deui cenah di dieu mah dibaungahkeun sagala disuguhkeun. Teh isukana mah cai-cai acan.
Mangga. Ari kieu sapertos kamarinya besar hajat. Pakan umi teh kadinya tapi teu wakana danya meuli heula. Kayaknya deui nih umi ngiring mah. Tapi umi teh mama tadi kaos. Tenang naon umi. Halal. Anu kedah minta izin heula mah atos tuang di dinya wi heula teras engke siang tuming deui jadi eta mah dikembalikan kepada adatnya, kembalikan kepada adat. Dasa kapeung mah masalah ku naon ku soalna ku kahadean mah kapeung mah teu hitungan gitu, broan saja bin. Nah, jadi si tamu teh dia hanya berhak untuk memakan di sana, halal untuk makan di sana, walaupun sampai habis sekalipun terjadi masalah. Atau udah ustaz kumaha nyuguhan donat dabiri donat hiji ayatana atuh maka disuguhkeun tilu nyontong hiji teuing atuh ustaz aya nalika beak mulun dapanya teh moal dibeakeun tah tong dugikeun ka kitu. Entak lamun rek nyuguhan tamu teh meserna rada seueur pisahkeun keur tamu ieu keur urang. Tah insyaallah moal aya janten picarioseun. Nepi ka kitunya Islam ngajaga kahadean dina nalika interaksi sosial jeung papada kaum muslimin. Terus kumaha lamun dibawa kenging teu? Kan tadi teh tidak ada izin lanjutan tanya ya matas disuguhkeun dibawa kenging teu henteu karena masih milik pribumi ngan lamun dibahankeun teu nanaon kenging nu teu kenging mah nya insya Allah dasar ras namanya nu hajat mah datos ridho dikesakeunana ge salami masih keneh wajar kajabi lamun ibu nyandakna 12 piring kabumi tah eta mah bedanya di luar dari adat kebiasaan. Tapi memang ku adatna oge nya lamun dibawa teh biasana lain mekel lain dalam artian ini biasana teu seep canda ka bumi gitu atawa misalnya ngan ukur cemilan mahnya candak di jalan eta masih dalam batas wajar dan adat juga membolehkan. Tapi lamun misalnya tos nyandak keresek eta mah henteu karena itu masih milik pribumi. Yang halal itu kalau sudah untuk dimakan di sana sebagai bentuk jamuan, bukan sebagai bentuk oleh-oleh. Nah, benernya ieu ngahesekeun boga imah teh semah. Nah, jadi seperti itu. Jadi makanan. Kemudian yang kedua, ini jadi dalil bahwa setelah kita disuguhi makanan itu jangan memperlama obrolan, memperpanjang obrolan. Tos we secukup dengan kebutuhan ngobrolna. Sapertos komo dinu hajat mah lamun misalna atos tuang rengse berenanya ngarenghap heula da margi tos eungap. Nah, tong memperpanjang lama nepikeun ka ieu. Nah, itu tidak pantas di dalam aturan Islam. Nya mah ge kitu da anu boga imah teh gaduh ka peryogian nu sejen rek di luar imah atawa di imah. Jadi saperluna we kitu nya tong dugikeun ka memperpanjang sagala ditanyakeun. Ieu pantos sae meserna ti mana? Duh kitu ngobrol. Segala ditanyakeun tah eta teh kade. Tah eta kudu ngaragap manah ieu teh masih kene raoseun teu disemahan teh gitu. Lamun atos ninggal jam, tos duham dehem, tos dikantunkeun, kedah ngaragap manah berarti
si pribumi teh ada keperluan yang lain tetiasa teras nyarengan komo dugikeun kana aduh puntennya abi aya peryogi sanes waktos we lah komo dugi ka kitu mah berarti urang teu surti apalagi kalau misalnya perkara yang disampaikan itu bukan terlalu penting. Tapi kalau misalnya memang silaturahmi niat hayang ngobrol ngaler ngidul mah jeung pribumina oge resepun eta mah teh janten perkawis. Mangga we. Nya, usah tuh meuni ka mana meuni enggal-enggal tah kitu nya. Nah, eta mah kabeda. Ka mana atuh meuni enggal-enggal lain tadi. Nah, nyungkun eta mah nya. Nah, eta insyaallah kalau sering berinteraksi kita juga akan bisa ngaragap artinya. Nah, maka iwatimah rahimakumullah itu juga jangan memperpanjang hadis bagaimana tadi para sahabat ya. Para sahabat itu juga ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini. Kemudian wa idza sa'atumuhunna mata'an. Nah, ini mah berkaitan dengan tadi dengan interaksi terhadap istri-istri Nabi. Istri Nabi itu adalah ummahatul mukminin, ibu-ibu orang yang beriman. Berarti kedudukannya itu berbeda dengan istri-istri yang biasa. Maka Allah menurunkan ayat ini adalah perintah untuk berhijab antara istri Nabi dengan laki-laki yang bukan muhrim. Kapungkur mah kieu Bu. Lamun anu biasa sing punten aya samemeh aya Islam istri-istri zaman Nabi istri zaman Nabi aya samemeh sumping Islam ditariung teu mun sataacan sumpingna Islam sataacan sumping Nabi ditariung teu ditiung teu ditiung nya ditutup kepala teh ngaranna naon? Tiung. Tiung. Ditiung teu? Henteu, lalaki mah. Henteu lalaki mah. Tah, mun istri mah ditariung, komo anu awam nu biasa mah sarua ditiung, ngan tiungna teh kitu tanapa ceulina katinggal, leherna katinggal, tengkukna katinggal kumaha nya? Pokoknya asa napa we nya dugikeun kapunten ieuna katinggal cepil terus ieu katinggal dugikeun ka dada oge katinggal kapungkur oge di karudung kitu kudung namina nah kitu tah maka setelah ayat tentang menutup aurat tersebut turun nah diturunkanlah ayat wa yudribna bi khumurihinna ala juyubibihinna maka oleh Islam ditertibkan kerudung itu untuk menutup aurat itu adalah sampai menutupi dada dan juga dibatasi tidak boleh terlihat kecuali hanya muka dan ceuli itu dan telinga itu bukan bagian dari wajah, dia itu bagian dari kepala, makanya harus ditutup. Nah itu disebutnya dalam bahasa Arab itu pertama humur. Humur itu adalah penutup kepala. Nah tapi kalau misalnya hanya penutup kepala, orang-orang Arab sebelum datang Islam juga menggunakan penutup kepala ngan kitu tadi ceuli katinggal, ieu katinggal, dada katinggal. Maka oleh Allah Subhanahu wa taala nah wa yadribna bi khumurihinna ala juyubibihinna atawa min jalabibihinna ditutup dengan jilbab tah. Kakarawe dibedakeun yen anu nutupan anu rapi dugikeun kanu katutupan dada mah disebut teh jilbab. Jilbabnya jilbab. Tah ka dieu we ka Indonesia jilbab teh geuningan jadi naon? Gamis. Nya harusnya tahun sabaraha nya 80-an 2000-an jilbab teh disebutna teh gamis teh disebut jilbab.
Nah, keur ngabedakeun da aya gamis anu kanggo pameget keur orang Arab mah. Jadi orang Arab oge marake gamis, komis bahasana teh. Jadi ka urang gamis, aya gamis keur lalaki, aya gamis keur istri. Nah, karena ke Indonesia itu gamis untuk perempuan itu disebutlah sebagai jilbab. Jilbab. Kadieu di tahun 2000-an kadieu berubah namanya itu menjadi hijab. Bikin ka aya hijab syar'i nya merek-merek sadayana keluarnya aya naon Jota Eldorado Robani nya pelopor jalan El Jata El Manik nya pokoknya mah make L jeung A gitu. Tah dugikeun ka di kitu teh disebatna teh hijab. Ayeuna mah geus terkenal deui pernamaan jilbab teh. Ayeuna mah namina teh hijab. Komo gamis mah nya tos kasilep we. Nah, kalau dalam pemahaman jilbab atau hijab itu seperti itu tidak jadi masalah. Tapi hijab yang dimaksud oleh Al-Qur'an dalam ayat ini adalah penghalang. Seperti tirai antara laki-laki dan perempuan. Laki dan perempuan teh jadi dihalang terutama untuk istri-istri Nabi. Kenapa? Karena itu akan menyakiti Nabi. Dugikeun ka aya orang Arab Baduy, orang Arab gunungnya, orang Baduy Arab datang ka Nabi Muhammad SAW, ninggal Siti Aisyah meureunna gelis. Ya Muhammad eta saha? Eta teh pun bojo cenanya Humairah cenanya. Sok cenah ceraikeun kerek ditikah ku abi, sok pilih istri abi nu panggeulisna saha. Nepi ka kitu. Orang Arab Baduy nepi ka kitu. Nah, itu teh menyakiti Nabi. Nyakiti Nabi. Kemudian juga Umar bin Khattab itu sangat resah itunya melihat orang-orang laki-laki yang datang pada Nabi itu menindak tesarua kabehnya, tesaroleh kabeh. Pikeun katarepang ninggal ka isi-isi Nabi teh nya dugikeun ka Nabi teh merasa risih, merasa teu enak. Nah, maka Umar bin Khattab berdoa sampai Allah menurunkan tentang ayat hijab ini. Nah, Umar bin Khattab mah jadi ku peka-pekana kapeung mah peka ka Nabi Muhammad sampai apa yang didoakan oleh Umar bin Khattab itu benar turun ayatna. Nah, pas aluhunna miwarai hijab, maka hendaklah meminta kepada mereka berbicara dengan istri Nabi itu dihalangi oleh hijab, Kumaha lamun anu lolong udah make hijab entong? Anu lolong nu teu tiasa ninggal bade pendak jeung istri Nabi nganggo hijab entong. Kunaon kan lolong? Ente yang menyalira abi. Kumaha? Nya cigak kieu lah ibunya. Ibu make matak diacuk teh ku sabab aya anu tiasa ninggal. Mun ibu wartun teu di antara orang-orang yang tidak bisa melihat teu nganggo acuk. Nah kunaon kan bolong bolong. Kan lolong. Hah? Iya makan interaksi antara iya. Atau misalnya tong acuk teuing lah, muka kerudung lah. Pantun teu? Akan lolong. Nah, jadi menutup dengan hijab itu bukan untuk laki-lakinya saja, tapi juga untuk istri Nabi. Nah, jadi ulah licik sorangan. Ai itu temenan ningali ka urang, ai urang tiasa ningali ka batu. Mungkin gitu. Ini teh masker, nya cadar, burdah, nikobnya, cadarnya. Ai batur temenan ningali ka manehanan, ai manehanana ningali batu. Kayak kita bahasnya, terus dia pembahasan ananya.
Itu kalau secara hijab itu, maka oleh Nabi Muhammad SAW, istri-istri pun ketika bertemu dengan laki-laki yang tidak bisa melihat tetap harus hijab. Soal hijab nyambereun itu teningali, tapi da anjeun mana ringali. Nah kitu Nabi teh dibalikeun. Jika ibunya, ibu mah cenah da mau make kerudung, da geus kolot, moal aya rudaikeun ka ibu. Atau tibalik cenah da ibu mah geus teu aya kahayang teh hasrat. Nya ibu teu aya hasrat. Batur mah buat teuing ka ibu aya kieu. Nah, jadi seperti itu. Nah, itu tentang masa hijab. Kadieu hijab itu jadi nambahan dengan niqab, cadar, bahasa orang cadar. Bahkan ayat ini, tentang ayat hijab ini dijadikan dalil bahwa perempuan itu harus memakai cadar karena cadar itu syariat. Padahal berdasarkan dalil-dalil yang jelas, yang itu jelas sekali yang tidak boleh terlihat itu seluruh tubuh perempuan kecuali wajah dan kedua telapak tangan atau eta. Ai wajah nepi ka mana? Iya we dugikeun ka dagu tu wajah. Nepi ka dieu mah sanes wajah, satengah wajah. Setengah wajah. Jadi ditutup seperti itu, maka itu bukan dari dalil Al-Quran secara qat'i, tidak ada. Kila. Nah, jadi hijab itu tidak ada pada dasarnya, tidak ada pada dasarnya untuk menutup hijab. Berdasarkan dalil-dalil yang qat'i tidak ada perintah untuk memakai hijab, memakai cadar. Kumaha lamun hoyong make cadar? Jadi Dewan Hizbah Persatuan Islam sudah menetapkan bahwa memakai cadar itu bukan syariat, hukumnya itu adalah mubah. Boleh jika ibu pakai masker lah gitu, jika pakai masker ngan lamun atas hukumna jadi wajib, tah itu mah perlu kepada dalil. Oke, bisa jadi kesimpulan anak nu teu diharijab teh darosa. Ya. Kalau misalnya kesimpulan hijab itu wajib, anu teu marake hijab, make cadar darosa. Doanya. Maka disimpulkan bahwa cadar itu hukumnya itu adalah boleh mubah. Ayeuna keukeuh hayang dihijab, hayang dicadar, kantun naros kana manah masing-masing, terus diputuskan boleh hukumna, nah memakai wae cadar naon sok ranya sok we taros anu nganggo cadar naon tujuanana. Oh nya kartos punya listrik boleh. non deui menghemat bedak, cenah sabab bedakna sapotong. Tanya. Giginya ompong. Ya, atawa nutupan aya kumisan. Jadi tinggal ditanya we kana mana? Itu kan hukumnya itu sudah jelas boleh, bukan suatu kewajiban, bukan syariat. Nah, meni memaksa dihijab. Ngajaga naon? Ya. Jaga dari fitnah karena batur sieun tertarikan sudah ada tundukan pandangan. Cing aya anu marake hijab sok narundukeun pandangan teu. Bebas tuh sudah. Kadang geus make cadar. Ya. Kitu we tinggal ditaros. Kunaon make hijab, make cadar kitu tujuanna naon? Untuk menjaga apa? Menjaga dari fitnah. Allah teh kutos ngabolehkeun oge kunu namina wajah katinggal mah justru terjadi fitnah. Justru ayeuna mah disalahgunakeun ngaranggo cadar teh nu nyulik teh mah nu kawin mut'ah, copet,
lalaki ngilu salat di tukang. Nah, maka kata Rasul dalika adna alla yu'rafna, itu lebih gampang untuk dikenali atos we. Nganggo kerudung masker. Mau pakai masker, tapi beda deui masker mah da. Keur kepentingan kesehatan. Buktina aya dibuka. Kan kalau yang dicadar itu sudah pada taraf maksudnya ibu-ibu nganggo maskernya aya polisi pakai oh polisi buka aja. Nah, berarti kan ibu tidak pada kesimpulan bahwa masker itu seperti cadar. Kalau yang memakai cadar itu dipapake lamun keluar, nya, mun keluar dipapake, bahkan ketika makan juga dipakai. Dibukana iraha di bumi. Berarti naon bedana jeung ibu nganggo kerudung? Kan ibu teh keluar nganggo kerudung keluar, dibukana iraha. Nah, kalau misalnya sudah sama kesimpulan seperti itu sama saja menganggap bahwa dari hidung ke dagu itu aurat. Naon make dicadar, hoyong we atuh, suatu da abdi hoyong buka tuh, buka. Tenang naon. Tapi kan ini mah tidak seperti itu. Tetap we kudu dipapa, berarti ada keyakinan yang lain. Naon tah bisi jadi ini teh syariat, apalagi menganggap lebih baik dari yang tidak bercadar. Yang tak seharusnya beli mah kitu. Tanya we kana hate. Naon make dicadar? Da syariat mah tidak memerintahkan. Itu. Nah, katanya kita tak kedah diemutan kurang sedayan. Nah kemudian, ini juga sama berkaitan dengan antang kihu azwajahu mimba dihi abadan. Tidak boleh menikahi istri Nabi itu untuk selamanya. Istri Nabi setelah ditinggalkan tidak ada yang menikah lagi, dan tidak ada yang mempunyai keturunan lagi. Nah, inna dzalikum kana indallahi aziman, itu adalah dosa yang besar menurut Allah Subhanahu wa taala. Istri Nabi teh sami Bu, siga urang jama biasa. Tapi ku Allah Subhanahu wa taala sudah dimuliakan. Maka kemudian ini tidak layak kalau misalnya sampai turun derajat menikahi kepada laki-laki yang lain. Kalau yang diceraikan boleh tidak menikah dengan laki-laki lain? Istri Nabi yang diceraikan boleh tidak menikah lagi dengan laki-laki lain? Boleh, karena sudah diceraikan dan bukan lagi berstatus sebagai istri Nabi. Siti Aisyah, semua yang ditinggalkan oleh Nabi dalam keadaan hidup statusnya masih istri Nabi, maka tidak boleh menikah lagi. Aya jadi dalil ibu-ibu nu dikantunkeun ku carogena itu tidak jadi cerai jeung nu jadi salaki teh, tetap statusnya itu masih istri dari almarhum suaminya. Dipungkas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ayat in tubdu syai'an, kalau kalian menampakkan sesuatu, au tuhfuhu, atau kalian menyembunyikannya, fa innallaha kana bikulli syai'in aliman, karena sungguhnya Allah Subhanahu wa taala atas segala sesuatu maha mengetahui. Nah ieu nya duh ieu jerona ayat ieu pungkasna tanda pembahasan anu erek abus ka bumi, da apaleun Allah mah eta teh bener hayang abus atau bener nungguan asakan asa kitunya asakan asa kitunya. Terus nalika tos tuang ngobrol keneh Allah apa naon maksudna teh. Kemudian juga nya kalau statusnya istri berarti kan nggak boleh dinikah. boleh kan itu statusnya masih istri almarhum. Maksudnya teh di akhirat tuh dia itu pasangannya itu. Jadi di akhirat tuh kamu sama nikah deui. Tapi kalau mau nikah deui mah kayaknya kan aya idahan itu perempuan yang
Si Nabi mah tidak boleh. Jadi Betul. tidak sama statusnya antara istri Nya, laras. yang ditinggal Laras. pilih itu enak. Oh nya, laras. Jadi istri Nabi mah statusnya tetap menjadi istri Nabi dan tidak boleh dinikah. Sedangkan orang-orang beriman yang perempuan setelah setelah ditinggalkan mati oleh suaminya, maka statusnya itu dia istri dari almarhum sampai dia menikah lagi dengan orang lain. Nah gitu. Nah, statusnya teh masih tetap istri almarhum. Nah, berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan pasangan nanti di akhirat. Terus atur nuhun. Nah, termasuk tadi memakai hijab, bertemu dengan istri Rasul, meminta suatu keperluan. Eta teh Allah mah uninga maksudina jero hate teh gitunya. Sampai tadi anu make cadar, Allah mah uninga naon maksudna, naon niatna gitunya. Nah, maka dipungkas oleh Allah Subhanahu wa taala rek ditemrakeun, rek disumputkeun, Allah mah uninga kana naon anu kurang sadayana diniatkeun. Mangga bilih aya nu ditaroskeun satu acan dipungkas. Pamit aya mah urang pungkasnya insyaallah ke urang lajengkeun deui dina aya salajengna. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.